Para ibu sadayana anu kusiung kuring dipihormat kalayan mudah-mudahan kurang sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun urang sasarengan muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun diirodahkeun kempal dina tempat anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah kalayan ngajantenkeun wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka panutan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge teu kakantun ka keluargina ka para sahabatna ka para tabiin tabiatna dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu sadayana aya kasauran ulama Allah kakasih Allah anu tos ma'rifat ka Gusti Allah. Saur anjeunna man lam yakhsyallah sajalmi anu teu sieun ku Allah mangka eta jalmi teh moal salamet tina ti soledatna lisan. Jalmi anu teu sieun ku Allah maka moal salamet tina ti soledatna lisan. Sok hurufkeun bae. Jantan upami urang hoyong salamat kudu sieun ku Allah. Cek di dieu upami aya jalmi tos teu sieun ku Allah maka moal salamet tina ti soledatna lisan. Berarti upami geus teu aya sieun ku Allah mah ngobrol teh saomong-omongna we teu dikontrol saenakna. Da geus teu sieun ku Allah. Da jalmi anu sieun ku Allah mah pasti nyariosna teh teu sembarangan. Da kadangkala urang teh henteu nyarios oge tapi jadi dosa. Cicing urang teh kieu pas nu datang telat ka dieuna teh ngan sungut jeung beungeut ngomongna Bukian. Iya, naon jeung gituan tinggal itu. Maksudna mah gitu. Make tiung teu sesuai jeung baju misalnya. Tiungna beureum bajuna hejo. Aya nu kitu nya. Eta teh memang teu kaluar sora gitu nya. Tapi dosa kan. Jadi sungut ngomongna. Jadi teu ngobrolkeun batur keluar sora. Hah? Tapi osok gitu. Nya naon wae lain dina penampilan. Ningali misalna ningali jelema kauleman itu nya salakina kolot misalna pamajikanna ngora atau sabalikna pamajikana kolot salakina ngora tuh tingali cenah. Naon teu ngomong kan noya-noya tingali titah ningali itu. Akhirna jadi kumaha? Aya naon noya tingali itu pernah ku pamajikana petot salakina kasep atawa salakina ayeuna naon goreng jika perah bedog aya pamajikana geulis atau salakina jangkung pamajikana penek atawa sabalikna pamajikana penek salakina. Tah eta teh awana mah tina gramatika naon? Gerakan badan wajah. Berarti lamun aya nu masih keneh kitu mungkin teu sieun ku Allah. Da cek di dieu lamun urang sieun ku Allah mah bakal ngajaga lisan.
Bahkan jalma tuba liman malah kalisana wasalbiya itu wa yaqo wa baka ala hati. Bahkan cek Rasul bagia pikeun jalmi anu ngamilik lisana tuluy ceuri karena kasalahanana. Numawi tiasa disimpulkeun kieu panginten punya. Ciri jalmi anu tosieun ku Allah mah pasti ngajaga lisana moal sembarang ngobrol, moal sagala diobrolkeun, moal sagala dikomentar kaayaan batur teh. Itu ciri jalma anu sieun ku Allah. Tetapi upami jalmi anu teu sieun ku Allah, sagala teh aya we piomongeunana teh jeung hayang we diomongkeun. Biasana beuki kolot teh beuki loba ngomongna teh. Bahkan kadang geus kolot masuk diulang-ulang ngobrolna teh. Nepikeun anak incu teh bosaneun gitunya, ngulang-ulang obrolan. Nah eta jadi kudu dikontrol ku urang. Sapentingna jeung saperluna we lamun erek nyarita, lamun rek ngobrol. Nu teu kira-kira teu pantes diobrolkeun mah nya entong. Sabab jadi tolak ukur kadiri eta jelema jeung kadiri urang pangitu nya ieu beunteun urang. Ci urang teh loba sieun ku Allah atawa henteu. Ya, ketika urang nanya ka diri urang, jawabanana nah urang loba ngobrol atawa henteu. Lamun loba ngobrol nu teu aya manfaatna berarti urang teh teu sieun ku Allah. Tapi lamun teu aya ngobrol, jarang ngobrol, ngobrol oge nu aya manfaatna, tah ciri urang sieun ku Allah. Naon sababna? Sabab setiap anu dikaluarkeun kata anu dikaluarkeun kurang, ucapan anu dikaluarkeun kurang, itu aya perhitunganana, aya hisabanana. Itu pangna ulah loba teuing baceo teh gitu. Ulah loba teuing ngobrol teh gitu. Dihisab gitu eta teh. Kajaban nu diobrolkeun nya ayeuna keur naos sebenarnya ngobrolkeun ilmu kudu ieu mah. Loba ngobrol teh. Tapi aku cicing we kieu ngahuleung kabeh. Kayak geus sekitar jam 2:30 balik we. Mah kitu kan. Berarti kudu aya nu ngobrol. Ngan ngobrol nu aya manfaatna. Ulah nu teu aya manfaatna. Jadi jang ngukur diri urang sieun jeung teu nakusaha ku Allah, maka diri teh loba sieun atawa teu ku Allah. Ketika aya pertanyaan kitu, jawab ku diri urang. Diri teh loba ngobrol nu aya manfaatna atawa henteu gitu. Upami seueur ngobrol nu aya manfaatna, sae eta melanjutkan. Upami ngobrol teu aya nu manfaatna, teu kenging dilanjutkan. Bisi jadi jelema kasebutkeun jalma nu teu sieun ku saha? Ku Allah. Sabab setiap kata nu dikaluarkeun ku urang, setiap ucap anu dikaluarkeun ku urang, sakalimah dua kalimah tilu kalimah, sakata dua kata tilu kata, itu aya pertanggungjawabanana, aya hisabanana. Tong broning obrolan Bu, ketika urang tiris we. Ari tiris sok naon? Ngahariungnya, segitu nya. Segitu dah. Atawa nyeri. Aduh, gitu kan? Teu ngobrol tapi aya suara. Tah rasa aduh, rasa tah rasa kitu teh. Suara-suara eta teh aya hisabanana. Ya, ketika urang ketika hitunana teh narimakeun teu kana tiris. Narimakeun teu kana panyakit lamun dibere gering. Itu atanapi justru urang jadi tapakur ketika urang ayeuna datang tiris, datang panas, datang hareudang, datang nyeri. Tah dijawabna ku diri urang sewang-sewangan, ku diri urang masing-masing. Mata aya pertanggungjawabanana, aya perhitunganana, bakal diperhitungkeun ku Allah. Setiap anu diucapkeun jeung nu dilakukeun ku urang. Eta nya. Numawi ketika urang nyieun kahadian oge tong sieun teu dibalas. Diperhitungkeun ku Allah kahadian urang naon wae. Sawangsuna ketika urang nyieun kagorengan diperhitungkeun oge ku saha? Ku Allah. Jadi tong sieun teu diitung ku Allah. Itunya bakal diperhitungkeun. Yaitu ku Allah. Maka kudu jadi jelema anu selalu nyieun kahadian jeung niat hade jeung hate bersih. Diperhitungkeun amal hade. Tapi lamun teh mah awon, amal awon. Itunya. Nu kahiji eta. Jadi nu kahiji naon cenah Bu? Saha jalmi nu teu sieun ku Gusti Allah
maka moal salamat tina ti soledat na lisan tegesna lisana bakal ngobrol sapersa ngeunahna lamun jelema teu sieun ku Gusti Allah. Tapi lamun jelema sieun ku saha mah ku Allah mah bakal jarang ngobrol. Bahkan walina Allah mah para ibu sadayana jarang ngobrol. Ya, jarang ngobrol. Itu dina ngobrol nage nu penting manfaat. Dina ngaluarkeun suara nage dikir sholawat tasbih tahlil. Hartos de para ibu sadayana matak cing loba dikir wa ieu nama nya. Nu kadua waman lam yasha kudumahu ala Allah, sajalmi anu teu sieun patepang jeung Gusti Allah tegasna maot, maka moal salamet hatena tina ngadahar haram jeung subhat. Maksudna kumaha? Lamun jelema teu sieun kana maot, kuring mah teu sieun datangna maot jeung sabada maot, pasti eta jelema teh moal sieun, tegasna moal ngajauhan tina perkara anu haram jeung syubhat. Da anu sieun ku maot mah pasti moal ngadahar nu haram jeung naon? Syubhat. Da sieun ke urang maot teh bakal dihisab, ke maot teh bakal disiksa, bakal diperhitungkeun naon nu didahar ku urang jeung naon anu dipake ku urang. Atuh berarti lamun jelema teu sieun kana naon? Maot jeung sabada maot, maka eta jelema teh moal sieun kana perkara anu haram jeung syubhat. Asal beteung sebe make weuteung. Terjadi masalah itu ieu mah, yang penting diri ginding kajenting tina ladang korupsi atawa tina ladang maling. Bakal kitu lamun jelema teh sieun kana kematian. Da jalma anu sieun maot mah bakal berpikir kieu, aduh lamun urang ngadahar haram wae da kan urang bakal maot. Ari maot kan bakal sakarat. Ari geus sakarat tuluy dicabut nyawa, tuluy geus dicabut nyawa urang bakal diasupkeun ka jero kubur. Beureun bakal dipertanyakeun naon nu didahar jeung nu dipake ku urang teh. Bakal berpikir kadinya lamun jelema nu sieun kana naon? Maot. Jadi moal sembarangan barang dahar jeung sembarangan make. Tapi lamun jelema geus teu mikirkeun maot, kumaha kewe maot mah kuring teu sieun ku maot. Nu penting aya hareupeun eta teh dek nu saha we didahar. Nu aya hareupeun nu saha we dipake. Bakal kitu ngalakukeun perkara anu haram jeung naon? Jeung subhat. Tah dina perkara anu haram jeung subhat, nu diharamkeun teh aya nu haram secara datiahna haram. Seperti naon? Nu datiahna haram, bangke, getih, eta perkara-perkara anu datiahna naon? Haram. Kulantaran datiahna geus haram, teu meunang nuang bangke jeung teu meunang nginum getih. Kartos teu? Teu meunang nuang bangke jeung teu meunang nginum getih. Kajaba bangkena nya dipeunceut heula eta mah nya. Atawa kajaba ngan nuang bangkena darurat. Contoh teu aya dituangeun, iwati aya naon? Bangke. Lamun urang teu nuang bangke, ceuk syariat bakal leungit nyawa, bakal maot, maka dimenangkeun. Ceuk asal pokok bangke hukumna haram, kulantaran darurat daripada leungit nyawa, maka teu naon nuang bangke. Ngan dengan catatan hiji ulah wared teuing. Sawarebna we nuang bangke teu meunang, asal saukuran jajag-jagkeun badan. Kadua ulah mekal, bakal jangke teu meunang, sacukupna we. Kartos teu? Lamun eta ge darurat, nu haram datiana. Kadua nu haram datiana teh naon? Nginum getih teu meunang, getih tong diinum. Loba keneh cain teh ceh herang ge nya, tong hayang nginum getih sabab haram, najis datiahna getih mah. Jiga Dracula kaditu atunya. Kadua aya hala dina datiana seperti cai anu suci nya, beas anu dipika milik urang. Ari subhat aya 3. Hiji anu diyakinkeun ayeuna haramna, tapi dimangmangkeun halalna, maka eta bisa jadi haramnya. Jadi aya nu diyakinkeun naonna haramna, tapi dimangmangkeun dina haramna. Tanu kitu dingaranna naon? Subhat. Matak sabisa mungkin tetap anu diragukeun mah tong dilakukeun. Cabang cek Rasul, da mayuri buka ila ma la yuri
buka, tinggalkan sesuatu anu matak ngaragukeun ka anjeun menuju kana perkara anu teu diragukeun ku saha ku urang. Jadi nu ragu-ragu mantong contoh dina angkat-angkatan ge ibu lamun ragu mantong cenah contoh sukan teh mangkat entong tah lamun ragu mah kajen entong sabab sok aya kejadian biasana itu nya matak aya istilah urang mah istikharah heula jadikeun tong sia ka sia teh ketika ragu kitu maka gambaran terakhirna solusi terakhirna naon istikharah. Jadi ketika aya ragu ya urang teh nyembitong gitu nya lamun ragu kitu entong ieu mah bakal kabayang nginjem wae teu naon lamun yakin mah tapi lamun ragu entong urang teh jadi entong tak ragu gitu entong ka entong itu nya matak aya istilah urang istikharah heula ketika ngalengkah itu waka ngalengkah sebelum berpikir heula sabab ketika aya ragu dina hati urang itu matak nimbulkeun kana kamadaratan kapayuna upami dilaksanakeun ngaran-ngaran setengah-setengah mah kan kurang sae nanaon oge numawi urang kudu yakin heula sebelum melangkah teh teu kenging aya karaguan sabab cek Rasul da mayuri buka ila ma la yuri buka tinggalkan perkara anu mata ngamangmangkeun ka anjeun menuju kana perkara anu teu naon anu teu dimangmangkeun ku saha ku anjeun paina sidqo tumaninatun wal kidburaiba sabab kebenaran mah nya eta teh bakal tentrem pasti dilakukeun teh lamun bener mah bakal tentrem lamun kebohongan bakal mangmang sok lamun urang nyieun anu hade nu bener nu jujur bakal tentrem hate teh sok sanajan urang dipitnah dicaci dimaki tapi urang jujur da wani naon sababna hate tentrem. Tapi lamun aya kabohongan, karaguan dina hate, komo dusta dina hate, pasti hate moal naon? Moal tentrem. Moal tenang sia nu aya. Awal aya tetap bakal kapan gitu, Bu. Jadi tong ragu nyaritakeun kebenaran mah. Jeung tong sieun urang. Aya istilah kieu, aduh abdi mah terpaksa ngabohong teh da sieun. Wayahna eta bakal sieun salamina da ngabohong awalna bakal moal tenang salamina da ngabohong awalna tapi lamun urang berani karena benar takut karena salah rek kumaha oge pokona mah kuring mah gentleman berani maka tetap bakal diberi ketenangan seterusnya nyaman sabab kejujuran itu membawa kebahagiaan sok kaya raraoskeun ku urang nya dina kahirupan sehari-hari salami urang nyunyuhun sirah cek bari bahasa namanya hanya salami urang hirup maksudna mah dugi kakeun ayeuna antara jujur jeung bohong timbulna bakal naon cing antara tenang jeung henteu lamun urang ayeuna ngabohong kete tuluy moal tenang kete ngabohong deui tuluy ngabohong doraka tuluy tapi lamun urang jujur tuluy jujur tuh tenang salamina ibu pernah ngabohong teu pernah lah. Sering maksudnya. Atau itu kang ngabohong hungkul. Naon sababna sim kuring harus gitu? Sabab sim kuring oge pernah ngabohong, bener ngabohong mah teu aya ketenangan. Tapi lamun urang naon? Jujur membawa ketenangan. Tak tong kali sakali-kali ngabohong, Bu. Tong sakali-kali ngabohong. Nih. Maha tu ngapoe ngabohong wae cenah abdi teh. Nih itunya. Maka pasti mau tenang. Tak lamun hayang tenang hidup mah jujur we, jujurkeun. Itunya. Lamun ditanya ku salaki duit sabaraha deui? Nya sakieu deui we. Itunya. Ulah bisa disebutkeun duit sabaraha deui? 5.000 deui. Geus 5.000, amun bener 5.000. Ulah kieu duit 5 juta disebutkeun 5.000 deui. Nah, teu bohong berarti. Ya jujur bae. Katilu wa man lam yakun aisan anil khalqi lam yajminatomi sajama anu teu pegat roja ti makhluk maka moal salamat tina toma
Jadi lamun urang tuluy-tuluyan berharap ka jelema intina nama, maka tetap saya salamnya nah urang bakal koma gitu. Mata kudu dileungitkeun harapan-harapan urang ka jelema teh Bu. Sok nyia-nyiakeun bener jelema mah nya, harapan-harapan ka jelema mah sok ngecewakeun tetap di akhir nanti. Terharu berharap ka jelema mah sok aya kecewana. Matak bener Bu, berharap mah ka Allah. Nyuhunkeun mah ka Allah, ternyata bener ka Allah. Ka Allah heula gitu. Ke Allah bakal ngutus jelema, ngagerakeun jelema nulungan ka urang. Jadi ketika urang minta tulung teh dina hate walaupun nyareat ka jelema, duh tulungan abdi teh boga pangabutuh, abdi teh keur peryogi, hate mah geus manteng ka Allah urang teh. Ulah kasih eta jelema anu dituju kurang. Lamun urang pertama minta tulung langsung katuju teh anu nulungan teh si eta jelema, cilaka. Bakal tuluy gitu toma. Sabab di dasaran minta tulung teh ka jelema. Tapi kudu di dasaran minta tulung teh ka saha? Ka Allah. Walaupun ayeuna urang keur minta ngobrol ka jelema, ece mah da bager, ajeuna soleh, jauh beunghar, jeung urang namanya tulungan abdi teh butuh duit naon? Duit ayeuna teh jang poe ayeuna jang beli beas, jang beli dengan sango. Cek urang teh ka jelema teh minta naon? Tulung. Tah hate mah kudu geus manteng urang teh nu nulungan teh Allah. Ieu mah jelema ieu nu dipenta tulung kurang mah sare. Tapi lamun hate urang geus manteng nu nulungan teh si ieu cilaka Bu dina nulunganana oge. Komo dina teu nulunganna rugi 2 kali. Si eta teu nulungan, urang teu minta tulung ka saha? Ka Allah. Matak mantengkeun hate teh penting ka Allah teh. Ketika walaupun urang inon transaksina jeung papada manusia. Tapi hate mah kudu geus ka Allah. Urang datang ka dokter, datang ka bidan, minta berobat. Kade nu nyagerkeun lain dokter jeung bidan ulah mantengkeun bahwa nu nyagerkeun teh si dokter jeung si bidan eta. Tapi Allah ceuk na hate teh sebelum berangkat oge urang ka dokter jeung bidan. Ya Allah, sehatkeun abdi. Nuluy we urang teh nyareat berobat, datang ka klinik, datang ka rumah sakit. Ka Allah. Dina nyareat itu ieu oge urang kudu ka Allah. Urang kan osok nyareat pangieuteun punya. Datang mawa cai nya leres teu. Datang ka kiai, datang ka saha? Kaajengan minta naon, minta doa, leres teu. Jadi ajengan teh dipentaan we naonna teh, doana teh tapi teu saepnya. Minta doa urang teh. Tah hate teh ulah yakin bahwa ajengan eta jago hebat henteu. Geus manteng urang teh Allah nu ngaijabahna ngan syariat mediana ieu ajengan eta. Kartos henteu. Lamun urang didasari ku makhluk, maka wayahna tuluy urang teh cenah harapan teh ka jelema we lain ka Allah. Lamun tuluy harapan ke jelema, bersiap-siap untuk kecewa. Da moal kecewa lamun urang berharapan ka Gusti. Atak dina surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tuh anu kudu dipake tatagenan teh panyarandian ku urang teh saha? Allah ulah jelema. Itulah jelema. Bener Bu eta teh buka hartos pisan. Hartos pisan bab ieu teh. Jadi ketika sim kuring kapungkur ieu nya nuju ngabangun masjid berharap ka jelema wah nyeri hate. Akhirna dipengkolkeun we, dileungitkeun pokona mah kuring teu ngaharepkeun ti jelema ka Allah, minta tuluy ka Allah. Ternyata jelema daratan. Itu nya nu ngabantu. Itu oh berarti bener Bu. Ka Allah heula pantengkeun. Kayak makhluk Allah ku Allah diantarkeun, digiringkeun, digerakkeun nulungan mantuan saha? Mantuan urang. Kan awalna mah Siti Zulaikha teh jatuh cinta ka saha? Ka Nabi Yusuf, nepikakeun kagelowan cek bahasa urang mah. Daku kasepna saha? Nabi Yusuf, bahkan istri-istri oge ketika dipasihan bubuahan jeung peso kakeurut pandanganna teh ketika ngalewat ngalangkung Nabi Yusuf ningali ganteng jeung kasepna Nabi Yusuf. Nepikakeun Siti Zulaikha oge kagegelowan. Siti Zulaikha ketika jatuh cinta ka Nabi Yusuf berharap ka Yusuf. Nabi Yusuf berpaling ti Siti Zulaikha. Akhirnya kecewa ta Siti Zulaikha da cintana karena Yusuf. Tapi ketika Siti Zulaikha cintana ka Allah, selalu dekir, selalu eling ka Gusti Allah, tuluy-tuluyan anjeunna ditanamkeun rasa cinta ka Allah nu nyiptakeun Nabi Yusuf. Akhirna kumaha?
Nabi Yusuf tibalik ayeuna mah ngabeberik saha Siti Zulaiho. Tadi nama Siti Zulaiho jatuh cinta ka Nabi Yusuf, nepikeun kagelowan kaedaanan bahkan aya nyebatkeun cinta itu naon? Buta. Leres teu? Ayeuna mah tibalik, justru Nabi Yusufna anu ngage kagelowan cekat bahasa urang ieu nya, ka Nabi mah teu pantes. Ieu mah ceuk bahasa urang, kagelowan kaedanan pokona mah kapincut cinta ka saha? Situ jadi si Nabi Yusuf ayeuna mah ngababrik saha? Siti Zulaiho. Jadi berarti lamun dibahasakeun cek pemuda mah pelet ampuh teh berarti cinta heula ka Allah. Ke jelema itu bakal cinta ka saha? Ka urang. Eta cara melet teh kitu, Bu. Urang melet naon ayeuna? Urang teh kudu melet geus payu, meureun bunya. Paling melet duit ayeuna mah. Ibu kudu loba melet duit, urang teh kan hayang loba naon? Hayang loba duit. Carana naon? Nya cinta euy anu gaduh artosna Allah hakikatna, nu gaduh rezekina Allah. Matak mawa duit teu, mawa duitnya ya. Sana ieu duit punya. Ieu duit. Pernah teu urang ngobrol ka duit, cek urang teh, "He duit, maneh nya, maneh duit rezeki ti Gusti Allah. Ayeuna ku kuring diajak ngobrol anjeun, sok geragoroan babaturan anjeun, rerencangan anjeun, dulur anjeun, supaya daratang ka dieu. Daratang ka dieu supaya loba dikuring duit. Pernah ngobrol duit ka duit kitu teu? Nah, ajak ngobrol ke man duit, tapi duit depan gedena jumlahna 100.000 berarti. Jadi duit 100.000 eta mah tong dibelikeun lamun teu butuh-butuh teuing. Tapi sabada dia tak korban kurang. Duit goroan babaturan maneh. Nya, goroan babaturan maneh. Simpen eta duit teh dina Majmus Syarif geuning kolot baheula mah nya. Ibu osok maca Majmus Syarif. Nya, simpen dina Majmus Syarif, maca Waqiah, maca Yasin. Itu ditumpangkeun dina Quran, hanapeun Quran. Tapi ulah dina Quran nya hanapeun Quran. Bari ngagoroan babaturan eta duit, rencangna duit cenah daratan. Eta teh melet duit lain. Ngan duit eta tong dibelikeun. Lamun teu butuh-butuh teuing mah kajaba eueuh deui beulieun nya. Oh berarti duit eta cenah jang balanya teh nya beulikeun we. Ya jadi urang kudu boga naon? Eupan eta duit jadi pemagnet duit. Sebab duit teh aya energian, Bu. Tetep aya energian duit teh. Carana kitu. Jadi kudu boga duit khusus anu keras kene disimpan we kurang teh di tempat hanapeun Quran. Kan itu sana ieu teh Quran, hanapeun Quran simpan, tanggeus maca Quran teh, ajak ngobrol eta duit teh. Ngan ulah hareupeun batur bisi belok cenah mah. Ajak duit. Nya babaturan maneh daratang ka dieu. Tah kitu cara melet duit teh. Jadi duit teh selalu aya dina dompet teh. Atawa anu boga indung bapa keneh mah, ke lamun indung bapa ceurik, itu nya nyana kapas, diusap socana. Tah kapasna eta tong dipiceun, simpen dina dompet. Insyaallah dompet teh selalu aya duitan. Oh duitan oke ngageuneuh ku kapas eta gitu. Ketinggalan aya duitan. Hah? Eta teh bu aya kitabna. Jadi ilmu kiai itu sebenarnya mata kunaon kiai baroga duit wae. Nya make kitu carana mediana. Jadi sok ngajak ngobrol karena duit. Jadi sok boga duit anu tara dibelikeun. Lamun teu butuh-butuh teuing mah. Ngan duitna jumlahna bisa lamun bisa mah jumlah anu panggedena. Nya 100.000 we nu salembar. Ulah jumlah anu leutik sabab supaya babaturan ge datang nu panggedena segede gitu. Bahkan lamun alus pisan mah sanaptu naptu sesuai naptu. Gitu. Bener lamun akhir hari Sabtu mah geus 800.000 panggedena. Sabaran lembar berarti. Lamun Rebo 7, Kamis 8, Ahad 5, Senin 4, Salasa 3, tah Salasa pang sedikna mah, Jumat genap, Salasa tah pang sedikna mah 300.000, simpan we eta mah duit teh. Anu ulah kapangihan incu kieu dicokotnya. Khusus eta mah duit tong dibelikeun, lamun teu butuh teuing. Jang naon panarik, jang panarik. Jadi urang teh ditanya teh selalu boga duit. Ya. Mah gaduh artos teu gaduh. Jadi ulah ketika ditanya ulah nyebut teu gaduh. Da kolot baheula mah sok kitu nya.
gaduh artos teu gaduh, padahal teu gaduh badag pisan, padahal gaduh eta teh. Padahal ketika orang ditanya teh gaduh artos teu gaduh, sabab duit teh ngadengieun. Oh sia ieu bersyukur kuring teh disebut direkan aya ceuk saha teh. Cek duit teh, rek ngagoroan babaturan kuring bersyukur teh kitu carana teh. La azidanakum teh ku Allah ditambahan nikmat teh kitu. Mensyukuri nikmat yang ada teh kitu. Jadi tara disebutkeun teu aya. Komo ada tang nu nginyeum mah nya. Manawi gaduh ti artos ti teu henteu dah teu nyimpenna kulkas cek urang teh. Teu gaduh we, da meureun geus diinyeum. Matak bahasana gaduh we, lamun aya nu naros teh. Engke teh cek duit teh ngobrol. Sia bersyukur kuring direkan aya, ku kuring digorowan babaturan kuring. Teh ibarat kitu Bu, duit aya energian. Lamun kitu mah urang teh misalna boga duit 100.000 cek kasar namanya. Cek urang teh teu gaduh, cek duit teh kumaha nyeri hate kuring dianggap eueuh. Geus kuring mah pokona mah boro-boro ngadatangkeun babaturan. Bisi ngecewakeun ngadatangkeun babaturan ge. Kuring oge nyeri hate, ke lamun babaturan kuring datang beureun babaturan kuring nyerihan hate deui. Geus kuring marek moang ngagoroan babaturan. Tah bakal kitu. Kantos teu? Yakin Bu, duit teh aya energian. Ustaz, kami kieu pun artos mah aya pamitan nu nambut teh. Artos mah aya. Nya sama teu bohong, sama bogoh aya gitu. Ngan moal ngan teu aya jang nginjeumkeun mah gitu. Kumaha kieu kita nu nambut teh kadang-kadang yang disandirkeun teh usaha. Nya icuk colek ya. Icuk colek gitu. Memang pamit tadi pasian mah hapunten teh aya kanggo tamuteun mah gitu we jujur. Artos teh aya ngan kanggo sehari-hari kanggo keluarga kan teh aya kanggo tamuteun mah hapunten we. Jujur we. Nya da pahameun pangitan itu ge oh berarti ieu teh artosna teh bade dianggo intina mah gitu. Komo nginyeumkeun kanu icuk colek mah tong bahkan haram. Kajenting disebut koret urang teh. Da kenal jadi dosa ka anjeunna dosa ka urang. Dina nagih kan aya ngaran-ngaran nagih di Indonesia leuwih galak nu boga utang teh. Nya leres teu. Jadi seolah-olah ari keur nginyeumna mah jiga ya ieu lemah lembut gitu kan nya. Lemah jantung ari pas mah ditagih darah tinggi gitu. Hartos itu kan nambut tapi nyete mayar-mayar we kok harus ditaroskeun tapi itu kan teu mayar we kumaha ya kembali ka ibu saena diridokeun 2000 mah nya 20 juta mah lebarnya saena lamun teu mayar wae teh diridokeun jadi amal abdi we di akhirat gitu dina teu diridokeun oge wayahna rugi nu boga hutang mah ke di akhirat teh urang bisa nyokot amal alus mahana kumaha lamun eueuh amal alusan si itu teh boro-boro nyokot amal alus aya ge amal goreng urang ka mahanakeun matak tong ngarinjeum duit teh kitu lamun teu bisa jang mayar ge teh amal hade urang teh dicokot di akhirat teh lamun teu dibayar teh lamun eueuh amal hade urang amal goreng si eta nu nginjeumkeun di ka urang keun naudzubillah Bu boro-boro mikiran amal goreng batur ngamal urang oge kan leres teh tah upami saena mah diikhlaskeun we ikhlaskeun we da 5.000 yeuh misalna gitu lah kajaba gede Bu gede atuh nya mayar syukur teu mayar wes gitukeun nya tah dikitukeun lah kung sae nya bilih ajeuna mayar pan tos teu acan ieu teh kan mayar syukur teu mayar teu mayar yos gitu eta mah kumaha rezekina we panginten tos kitu mah dina teu mayarna itang-itang sedekah dina mayarna panginten alhamdulillah meureun aya rezeki urang gitu aya rezeki urang pamikirannya seperti mah abdi pribadi mun nuju ka rasan kami payun namun menabur teh lain mun tahun 80 kilo 200.000 nabutna mun anjeunna teh jangan kuraya untuk dibayar kurang anak dibayar mun ari ku abdi teh sarakana dan 2011 lainna kalau di banai kena jalan terbantu maka jaga di akhirat terus tah kumaha pamikitu abdi kan tetap harus dosa dibayar asal dosa anjeunna ditagih di batna keur balik kumaha jaga di akhirat
Kok sejauh masa kena nanti nanti ini. Kok saya dihadiri aku abdi kan itu maksudnya. Jadi Kan abdi kan di dia kan mau di dia abdi orang ada lagi lah makin masih masyarakat kan paling masih ada. Nah yang lebih ada anak-anak tapi abdi kan kami yang buat kerjanya ngaros dosa oke rasa dosa. ini tinu gaduh sama tanama atos ngan dititipkeun mayar teh karakana ngan rakana teu amanah. Eta mah berarti urusanna jeung nya jeung rakana ari nu gaduh sama tanama tos gugur kewajiban eta teh. Da urang geus niat mayangan meureun salah nitipkeun gitu ka ucing garong nya. Ona namut rakana kanggo raina ngan ti raina atos dibayarkeun ngan ku rakana teu dibayarkeun. Kadang-kadang ari ayeuna kawasan sok bingang emot sok maros dosa kada kumaha abdi. Ini sok dosa dosa abdi teh ka ayeuna teh kitu ayeuna ditagih ku abdi kan kitu. Nya. Nya daripada ngadosakeun ka batur ka urang ari kinten-kinten sabaraha 300.000 kapungkur mending kene bebas salaresna mah. Maksud bebas teh ari kira-kira urang teu butuh-butuh ting mah komo teu kudu ditagih deui diridokeun. Bebas gitu. Oh nya. Abdi mau jawab mudah-mudahan abdi kan gitu sih. Tapi abdi sok mulai karakanan menyebabkan kurang balik Tuhan kadang-kadang mau lebat gitu. Oh, da urang mah teu salah atuh, da urang mah justru korban. Urang nu gaduh artos, urang nu nulungan, urang nu minjemkeun. Nya tong janten emutan salaresna mah. Urang mah justru aman, titik aman. Da eta nu teu amanah mah eta tah nu tengah teu amanah gitu. Justru urang mah tong sieun, nya siap di akhirat ge naon salahna gitu. Nya eta panginten secara manusiawina urang kabageran urang eta mah kabageran mak eta mah kabageran teteh mak gitu. Kabageran mak eta mah. Jadi teu berarti mak salah eta mah. Eta mah kasolehan we, eta mah kasolehan urang ngaraoskeun bini ayeuna naon. Padahal urang mah kan istilahna lamun korban teh mah korban, anu didolim teh mah didolim. Moal nganaon? Justru lamun dikitukeun leuwih wani urang secara dohiriyahna mana salahna urang gitu kan. Urang mah bahkan tadina naon? Nulungan, tuluy nagih oge kawajiban eta teh. Jadi ulah disangka urang nagih duit hutang ka batur lain ibadah Bu, ibadah gede eta teh. Batur boga hutang ka urang datang ka nu minjemkeun ka urang, minjem ka urang nagih eta teh ibadah sabab nulungan. Bisi pohweun daripada di akhirat leuwih ripuh. Kan bab hutang mah nya ge 1000 perak. Aya perhitunganana nu maot syahid oge dihisab lamun boga hutang mah. Kamu lamun teu maot syahid gitu. Itu. Kamu lamun dijanjikeun kitu mah nya leuwihkeun we urang lamun teh mah urusan akhirat. Ngan pikeun urang mah bebas. Matak anu alusna pisan mah komo jeung dulur Bu. Nu alusna pisan jeung dulur tong unyam silih inyem sabenerna mah. Kudu tapi suluh silih mere gitu jeung dulur mah alusna mah. Bapak meneliti kata wargi. Ayo ini bere nya ku urang teh. Situ teh mere aya nu kitu wargi teh. Agina ambak. Urangna ngambek deh. Ayo we cenah menta maneh mah jeung dibere narima. Ari maneh iraha mere aya kituna di jeung dulur teh. Itu matak lamun aya babaturan tiba-tiba baturan geus dilatepangi 10 tahun tiba-tiba nga-WA. Assalamualaikum, kumaha damang nanyakeun kabar. Akhirna teh naon? Nginjem duit. Ya. Sok langsung kieu, kirim nomor rekeningna. Tong injam-injem. Ieu mah mere we. Ini kana kitu, kadang mah. Itu lamun urangna boga duit loba. Matak tong nginjemkeun cenah kanu tara mayar mah kanu hese atawa osok mayar sieu teh tapi hese. Itu. Ngan deui urang deui anu baroga hutang. Ari unyam injem kadulur jeung tatangga sok hararese mayar teh deui pikeun boga hutang ieu. Nah ari kabang sok tarepat waktu. Da sieun kabang memerenya, sieun teu dibere injem deui jeung sieun disita. Nah ari kadulur teu jeung disita kitu. Leuwih-leuwih disita eta mah ku Allah bagas silaturahim. Tah kitu unggul matak sok aya kitu di dulur ayeuna ge. Sok kadulur-dulur tong unyam injem kadulur mah saling bere we nginjem mah kabang we tuh duit mah loba di bank.
Sabab ngunyam-nyam ka dulur basok paseanya. Alus berarti mah geusing berarti eta mah nginjemna ka saha? Ka bang-bang eta mah, ka Mas Bang-bang. Itu sebab ari nginjem ka bank mah mungkin aya perjanjian gitu kan ya. Tapi lain berarti sim kuring titah ngarinjem duit ka bank, lain. Ngan lamun di Bundang Banding jeung Bandeng anu aya di Bandung. Ternyata geuning nginjem jeung tetangga jeung dulur itu paseana leuwih-leuwihnya. Madaratna leuwih gede. Tapi lamun nginjem ka bank mah kan urang teh urusan teh jeung urang bank we hungkul. Tarapangi, tarang padu irung. Nya. Jangan jojo disita we mah urang teh derek kitu hungkul jeung bank mah. Tanah teh jojo dicokot, motor dicokot. Kitu hungkul resikona. Mata tetep pasti ngaran-ngaran unyam inyeum mah aya resikona. Eta mah pasti berisiko pasti eta mah ngaran-ngaran nyokot duit batur, hak batur, nginjem hak batur pasti berisiko. Sabab lamun batur diinjem kurang misalnya duit diinjemna teh 20 juta, diinjem kurang tuh urang teu mayar wae. Lamun dipake modal ku batur eta 20 juta misalnya dina jangka 5 tahun, meureun geus syariatna geus untung. Otak doraka pantes lamun urang teu mayar wae naon? Utang. Sabab hak batur dipake kurang lamun diusahakeun ku batur mah geus kudu batian eta duit 20 juta teh dina jangka 10 tahun teh misalna bisa jadi 40 juta. Itu otak bener lamun rek unyam-injem ka jalema anu bager deh. Itu lamun rek nginjemkeun ka jalema anu bager deh. Otak duanana nu nginjem jeung nu nginjemkeun kudu balageun, kudu baroga ilmu, kudu daraek ngaji. Insya Allah kita saling pengertian gitu. Cek nu nginjemkeun wios can aya mah teu kenging waka dibayar. Ngan wios atunya tanah dicanak gitu di aya di tengahnya. Cek nu nginjemkeun. Cek nu nginjem aduh hampura abdi can tiasa mayar. Ngan tiasa mayarna ieu gaduh kunaon? Ku motor. Ah leuheung. Tah jadi lamun paham mah kitu duanana. Supaya urang teh duluran atuh kan bapak boga budak, abdi boga budak. Geus urang kawinkeun, tah hutang teh jadikeun mas kawin. Aya nu kitu deui. Kalau ada leuheung kitu mah. Ya jadi leuheung kitu mah. Heuh keur nginjem somea nya. Nya keur nginjem ayeuna naon? Darah tinggi ditagih darah jantung. Nya icuk cole teh ya. Hartos teh. Matak lamun aya nu assalamualaikum tulunya bakan tuur bari suraseri hati-hati pasti aya akhiran manawi aya artos nu teu dianggo. Tak mudah-mudahan sim kuring cing baleungha cing kuring cing beunghar lamun sim kuring beunghar sok ngarinjem ka sim kuring nya hartos teh benar. Tercing beunghar kiai teh ke ngaringna ka kiai kajengan. Itu nya genah meureun nginjem ka kiai mah. Da moal poe pangilon pengajian mah bayar hutang. Kan era meureun bayar. Amun rajin ngaji mah. Akhir lagunya cekap. Mudah-mudahan manfaat. Can beres sebenarnya mah teh. Wah, tapi tos lah. Mudah-mudahan manfaat. Kirang sareng langkungna nyuwunkeun hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.